Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi rawuh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun Neng Ela yasana Bapak Kak Sukarna. Kamari teh kanca parantos dugi ka maja cik menta pasar hiji cek Den Rahmat bari niupan sumpit kosong terus ditempoan bisi anu mengpetan. Ah dugi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun kanca dangu sadayana. Song si maja mikeun pasar, ku Den Rahmat di tampanan, terus ditiup kapukna sup pasar teh diasupkeun kana liang sumpit. Red Den Rahmat nempo jambu, urak lirik hayang sidik. Ari ngeus tetela mah, pok anjeuna sasauran. Maja, tadi dinyata nangtungna, cek Den Rahmat. Bari nunjuk hiji tempat. Sende, si maja nurutkeun jen nangtung kawas arca. Cicingnya, omat pula usik. Cek Den Rahmat, bari numpangkeun sumpitna kana tak-takna si maja. Terus dibebener, bari ngegorowok. Pek, saraksiannya. Tidinya terus nangtung. Sumpit diheungheum. Bari dibebenah, sanggeus merenah. Puh! Den Rahmat niu paserna, kelepat. Paser kaluar tina sumpitna. Siga tai bentang, rag-rag. Celeb, kena kana jambu anu asak. Pluk murag. Harse! Si maja luncat, bari terus igal-igilan. Kawas anu kurang saeunan. Meureun kitu na teh tina bakating kubunga. Pedah dunungan anak nu meunang. Kop jambuna dicokot, terus diacung-acung. Kanca dangu. Heni mani bareng ngarenghapna teh jeung Neng Ela. Teu sangka satungtung buuk, aya sumpit geus bisa ngelehkeun bedil. Katambah nu metakeunana lalaki anu raspati, matak ngait kana ati. Mata kayung yun. Cek gerentes hatena. Ah, lumayan. Cek Den Rahmat bari nyamperken nyeklan sumpit. Kuring tari maeleh. Pek anjun ngobrol jeng Heni. Ari kuring aya obrol kenen jeng Elah. Perluna paduduaan. Jawab si Nyohyan bari ngareret ka Elah. Pok neruskan omongan anak. Ela, hayu urang kanuti iseun, kuring aya picaritaeun. Ngomong kituna teh, si Nyohyan bari ngajewang leungeun Ela, terus dituntun. Ari Ela teu bisa majar kumaha dituntun teh. Kapaksa we nurutkeun. Bari ret ngareret ka Den Rahmat. Anu harita olohok we siga bengong. Bareng palebah si maja anu keur engklak-engklakan. Nyel. Yan teh ambekeun terus melotot ka si maja bari omongna. Juang tah jambu tehnya.
Oh, sareng pasena ngada sebeuh. Ceuk si Nyohian bari ngaleos. Bah, jawab si Maja ngajebengan. Naon ba teh ha? Si Nyohian malik deui bari muncerang. Mangga atosna teh si Nyoh. Jawab si Maja. Teu pati sieun ayeuna mah. Malah terus ngaleos ngajauhan. Mangga. Ceuk si Nyohian bari leos we deui ngaleos nungtun Neng Ela. Den Rahmat teu ngiceup-ngiceup melong bae ka Neng Ela. Hatena kataji pisan. Tanyakal dibawa batur. Lamun sejeng manehna teh tada teuing bungahna. Ulin bareng jeung nu geulis katambah tempatna sepi. Atuh lengwe ngalamun Heni mah teu katingali. Kumaha upami direncangan ku kuring kersa. Ceuk Heni ngagebah anu ngalamun. Den Rahmat manirewaseun. Gancang manehna ngajawab siga arep-arepeup. Mangga miringan. Kanca dangu sadayana. Panon poe keur manceran. Panasna luar biasa. Langit taya aling-aling. Eueuh mega nu ngalamuk ngahalangan sorot poe. Numatak panas nong toreng. Karasana meni retep. Kulit beungeut asa geheng keur anu leumpang di jalan mah. Tapi ahri di pasir mah betah we nu aya. Sabab loba iuhan. Lamun ngarasa panas teh gancang we nyaringker ngiuhan di handapeun tetangkalan. Karasa pisan tiisna. Komo mun katebak angin nu leutik ngahiliwir. Ari harita si Maja cicingna misahkeun maneh. Ngajauhan ka dunungan siga anu ngartieun pedah dunungan keur jongjon paduduaan jeung enon. Duka teuing ngobrol naon sabab siga upleg pisan. Terus manehna ngagoler nangkarak luhureun jukut handapeun tangkal campedak. Rahmat ceuk Heni mimiti nyarita bari gek diuk dina jukut nu gararing. Naon Heni? Jawab Den Rahmat bari neuteup. Kuring kakara tepang sareng anjeun. Tapi hanya akalnya tepungna urang teh dimimitian ku getreng nalanceuk kuring sareng anjeun. Jep. Heni eureun heula nyaritana. Siga aya nu dipikir. Ret manehna ngareret kana sumpit nu dicekel ku Den Rahmat. Eta mah pikiran anjeun, Hen. Tapi da sabenerna mah, aya kuring mah da teu nanaon. Jawab Den Rahmat. Bari gek deui diuk gigireunana. Jep, sajongjongan mah duanana teu ngaromong. Hatena sarua pada ngagolak. Ngan beda maksudna bae. Ari Heni hayang wakca ngagolakna teh. Ngan susah ngomongkeunana. Sabab kakara panggih. Ari hatena mah katarik pisan ku Den Rahmat teh. Hayang terus we bebarengan jadi sobat. Atawa jadi rumah tangga. Ari hate Den Rahmat ngagolakna teh sieun diajak sosobatan. Anu nganung harti pakait batin nempelkeun rasa asmara. Anu susah ditolakna. Sabab lamun manehna nolak teh sarua we jeung bakal kalingitan ku elah. Anu rupa jeung tingkah lakuna geus narik kana hate manehna. Keur tingharuleng. Juringkang. Aya hileud jengkal ngarayap dina bitis Heni nu bodas ngeplak. Ari gedena sarua we jeung si kayu api. Rupana hejo, utek. Bitis Heni uget-ugetan. Getekeun meureun pedah aya nu ngarayap dina bitisna. Ari direret si horeng teh hileud. Atuh birigidig we Heni teh ngabirigidig. Bari neuteup eta hileud. Teu bodo gilaeun manehna teh.
Tegancang, weh minta tulung ke Den Rahmat. Omong nak. Rahmat. Tulung pamitian kan hilet. Den Rahmat ngeranjung. Gancang ngawalon. Mana hilet nahen? Ngomong gitu teh, bari ngilikan buuk naheni. Lain dina buuk. Tah, tingali dina bitis. Ngetek jeng gila deh. Cek heni bari netep eta hilet. Red Den Rahmat ngareret kana bitis heni. Nu ngeplak bodas. Breh, hilet jengkal keur maju. Krenyu. Den Rahmat imut. Bet lucu ningali hilet teh. Letik-letik wanian pisan. Da tegal hider eta hilet teh. Jong-jong we ngajengkalan bitis nu bodas. Sakitu ku heni dikejat-kejat teh. Aduh, enggak atuh Rahmat, enggak. Cek heni bari nyekel stuurna. Selongkrong, leungeun Den Rahmat. Ceprot, eta hileud teh disintreuk. Cleng, mecleng, jauh pisan. Heni narik napas bari mesem. Red ngareret ka Den Rahmat. Nuhun. Cek heni bari terus tungkul. Heni, anjeun masih gak sieun pisan ku hileud teh. Cek Den Rahmat bari gumojang. Sanes sieun, namung gila. Nuhun anjeun kersa nulungan. Kacida kuring gumbirana ditulungan ku anjeun teh, Rahmat. Asa boga batur. Anu bela tumutur. Nuhun Rahmat. Kuring geus dibelaan deui ku anjeun. Mimiti di jero terowongan. Kadua bieu miceun hileud. Katilu, kaopat. Sareng saterusna. Mugi-mugi anjeun jadi hiji lalaki anu bumela ka kuring. Jawab Heni dumareuda. Ah, atuh eta mah kaparengan bae, Hen. Di jero terowongan kaparangan babarengan atau di dieu kaparengan keur ngarendeng. Nah, moal bisa kira-kira nak. Namun urang hayang terus babarengan. Tanya Heni bari neuteup. Aduh, moal bisa atuh Hen. Sabab lingkungan kula warga urang teu sarua. Adat istiadat urang oge beda. Malah sigana mah tempat urang oge pajauh. Di mana Bumi Heni teh? Di jalan Rio Rahmat. Ari Bumi Anjeun di mana? Cek Heni malik nanya. Di jalan raya rorompok mah bawahan Desa Andir. Jawab Den Rahmat. Belah kulon atuhnya. Tiasa masihan alamatna. Mangga, jawab Den Rahmat. Tidinya terus silih terangkeun alamatna. Dua nana pada nyatetkeun nomor imahna. Geus kitu, kakara ngalobrol deui. Terang kuring ge. Geus tangtu urang teh susah. Lamun campur gaur urang ngaleuwihan tina batas. Tapi mun sakadar ulin saperti ayeuna saha nu rek nyarekan. Moal Rahmat. Sagala perbedaan nu aya di kulawarga urang moal jadi panghalang lamun urang bebarengan. Cek Heni bari jebrud nyabut jukut garing terus dipurilit. Den Rahmat ngareret bari ngajawab. Bener eta cariosan teh Hen. Sabab cek katerangan agama oge manusia teh kudu sabilulungan silih tulungan. Sabab Allah ulas asih. Nah hari urang bet pake trok
merebutkeun naon atuh. Ieu anu kabandungan ku kuring tehen. Horeng merebutkeun harta banda. Sabab ayeuna karasa ku kuring teh perbedaan hirup bangsa kuring jeung bangsa anjeun. Apaan anu sakitu nonjolna? Lir bumi jeung langit we. Cek den rahmat bari terus tungkul semu aya nu dipikiran. Heni kacida reuwaseunana ngadenge jawaban den rahmat kitu teh. Tapi kajukut nuker dicekelan oge harita teh murag. Kencang malik gap nyekelan dengan den rahmat bari omongna. Rahmat, sasauran anjeun ngaleuwihan batas. Eta teh matak cilaka. Untungnya reosna payunan kuring. Lamun seg di payunan bangsa walana nusanes. Matak cilaka. Sabab nyabit-nyabit perbedaan hirupna kadua bangsa. Nya, eta lantaran eta pisan, Heni. Perbedaan anu nyolok. Anu bakal jadi panghalang kana babarengan urang teh. Sabab anu bisa babarengan teh anu sarua tujuanana, anu silih hargaan dirina sarta silih belaan lamun manggih kasusahan. Nah bisa kitu kira-kirana Heni ngahargaan ka kuring nu sajen bangsana jeung teu sarua harkat kakayaanana. Jawab den rahmat bari neuteup. Bisa rahmat. Bisa, mun diri kuring ka anjeun mah. Tapi lamun bangsa kuring mah ka bangsa anjeun. Eta mah lain urusan urang duaan. Tapi urusan rakyat ka dua bangsa. Jawab Heni bari ngalesotkeun leungeuna. Kaasup kuring jeung Heni nya. Ceuk den rahmat gancang pisan. Heni melong ka den rahmat. Tapi ari ngomong mah henteu. Ngan hatewe ngagremet. Hanya kaleun meureun. Pedah den rahmat mentingkeun mikiran bangsana. Tibatan mikiran manehanana. Numatak bingung rek ngomong deui teh. Alusna bae den rahmat bijaksana. Ngamimitian nyarita deui. Heni tong dilebetkeun kana manahnya. Sanaos urang engke paturay deui. Ari hubungan mah nya tiasa bae ku surat. Margi urang pada terang alamatna sanes. Terus rahmat. Eta pamenak teh sae pisan. Jawab Heni semu gembira. Nya mudah-mudahan bae saterasna oge urang teh sing sae. Nya kitunya Hen. Mohon kitu pisan harepan kuring ge. Jawab Heni bari tumpat tempo ningalian Yan jeung Ela. Nempoan saha, Hen? Kamana anaknya? Ari Yan sareng Ela. Nyah, sawios atulah diganggu. Da sareng dulurna ieu. Jawab den rahmat, hayang nyaho nyelok kitu teh. Lepat atuh rahmat. Tiih mah babarengan. Ari di dieu papisahan. Sareng sanes dulur deh, Ela mah. Ceuk Heni teboga pikir rangkepan. Beg. Den rahmat ngagebeg. Ngadengi jawaban Heni kitu teh. Gancang nyarita deui. Paingan atuh. Rupina Ela mah benten sareng rupi anjeun Heni. Kitu deui sareng rupina si Nyoh Yan. Putra saha atuh anjeunna teh? Sareng di mana bumina? Putra tuan Surya Kusumah anjeunna mah ari matuhna di kuring. Dupi tuan Surya Kusumah matuh di Heni deui. Di Singapura. Sanes di kuring. Kan ngadon usaha cenah. Margi nyonya anak pupus. Ari Ela dititipkeun di papa kuring. Jawab Heni terang-terangan. Gitu kutan. Tapi saluyu pisan si gana tehnya. Ceuk den rahmat bari mesem. Gumiraeun si gana teh. Pedah Ela lain anak nawalana.
Ah, leresan uyuk pisan. Kamu lancek kuring mah. Gawena teh rarentetan bae. Ciga nu embung papisah. Jawab Heni beri jungdih nangtung. Kebeg. Den Rahmat terwasun. Barang adenge si Nyoyan. Rarentetan bae. Tara papisah jeng elah. Atau rei ayat timburu. Boa-boa. Lancek Heni ka elah teh mika hayang. Saingan ima ye. Cek gerentes hatena Den Rahmat. Rada ngaruk. Ih, kamar anaknya elah sarang yante. Cek Heni bari jung nangtung. Terus jengke tumpa tempok kanu jauh. Siga nama kadi itu tuh. Kanu remet ku tangkal kaya anu gelede. Jawab Den Rahmat semua riwang. Hayu atuh, Rahmat. Urang susulan. Cek Heni bari ngaleos. Mangga, mangga. Jawab Den Rahmat. Bari gero, ngageroan bujang nak. Ya. Maja. Maja. Kulan. Jawab si Maja bari ngorejat. Ih, kadia buru-buru. Bawa tah pasar teh. Cek Den Rahmat bari ngajingjing sumpit nak. Mangga, mangga Den. Jawab si Maja bari nyamperkeun sok ngasongkeun pasarna hiji. Eta pasar ditampanan ku Den Rahmat terus diasupkeun kana jero sumpitna. Tidinya bring laleumpang nuturkeun Heni arek nareangan elah. Kanca dangu sadayana. Ari elah harita teh keur dariuk dina akar. Ngarendeng jeung si Nyohyan. Puguh we matak betah. Sabab didinya mah iuh. Tangkal kaina galede karolot geus jaranglotan. Katamah loba areuna. Tinggarantung galalede. Elah. Cek si Nyohyan ngamimitian nyarita. Aya naon, Yan? Pangna kuring diajak ngobrol di dieu. Jawab elah bari neuteup. Kieu elah. Kacida kuring gumbirana boga batur ulin elah teh. Jadi kuring sanajan walanda toto. Ayeuna mah geus bisa nganyahwankeun kana adat istiadatna pribumi. Di antarana adat istiadatna elah. Terus terang, elah. Katari kuring teh, kulah kulampah bangsa anjeun. Anu sakitu, lemah lembut nak. Anu salabar, anu aramis budi, anu balager. Resep jengnya ah. Geus timbul dina jero hate kuring ka bangsa anjeun. Di antarana ka anjeun pribadi elah. Reg si Nyohyan eureun heula nyaritana. Nya nuhun we Yan. Anjeun geus mikanya ah ka kuring. Jawab elah teu aya rasa curiga. Lainnya ah wungkul elah. Malah kuring ngarasa gede kasih ka elah teh. Iya hal bisa dibuktikan ku elah sorangan. Nya, geus bukti kanyahan jeun ka kuring teh, Yan. Tapi ari nu disebut ka asih teh naon? Sumpah. Kuring mi asih ka elah teh. Rek terus menerus. Moal beunang dihalangan. Kusaha oge sanajan ku inung bapa. Ari elah asih deh kakuring. Nyatang tu bae mi asih mah Yan.
Piraku nu asih di pulang sengit. Cek elah bari imut ngagelenyu. Oh, elah. Cek sinyo yan rek ngarangkul. Kabitaeun ku imut na elah meureun. Eh, nanaonna dari ian? Cek elah bari ngejat jung nangtung. Rei, beungeut sinyo yan beureum. Eraeun jeung haneueul. Gancang manehna nyarita. Elah. Nah, make ngejat. Apan mi asih ka kuring teh lain? Eh, nya yan asih kuring teh. Tapi sing emut aya batas kacopanan. Jawab elah hatena ratung. Kitu. Jadi lamun kuring rek nyekel elah teh teu sopannya. Tapi sing emut elah karena sapopoe naon anu dilakukan ku kuring jeung kulawarga kuring. Meureun elah oge nyaos sorangan. Saban bapa kuring rek ngantor sok silih cium heula jeung inung kuring dihareupeun urang. Ah, eta teh alus elah, memang kuduna kitu. Jadi sanajan bieu oge kuring eueuh maksud goreng ka elah teh tina bawani ku asih bae. Cek sinyo yan bari rada dumareuda ngomongna teh. Maaf yan, maafnya. Kuring terang kana adat anjeun sareng keluarga anjeun. Kuring kacida ngahargaan anak. Tapi hanya akal yan. Eta adat anjeun teh beda. Beda sareng adat kuring. Beda sareng adat kula warga kuring. Ayeuna nama urang silih hargaan baenya yan. Jawab elah beri terus nyarande kana areuy. Nu ngagarantung dina sisi tangkal kai. Elah, geutanan naon sakitu mah. Sanajan karasana mah ku kuring beri oge. Nyakeun sugan kahareup urang bisa nyaluyukeun adat urang. Tapi anger kene kira-kira na elah miasih ka kuring. Eh, nyatang tu bae atuh yan anger mah. Sabab geus jadi kewajiban kuring kudu asih ka makhlukna Gusti Allah. Tapi reg elah eureun heula nyaritana. Tapi kumaha elah? Jawab sinyo yan hayangeun ngarti. Ya, tapi kudu ngahargaan kana adat sareng kana agama nu dianut. Oh, nya elah. Geus aya deui bae nya. Panghalang teh. Panghalang mimiti beda adat. Panghalang kadua beda bangsa. Katilu beda agama. Cek sinyo yan beringeluk ningalian sapatuna. Yahan. Cek elah siga nungupahan. Sarta neruskeun deui omongan anak. Siga anak lamun terus bae nyaritakeun anu kitu. Kadang-kadang bisa bodoh urang teh yan. Sebab eta teh matak ngepohokeun kana pangajaran sakola. Sedang urang datang ka dieu teh pan arek hiburan, miceun kalesuan waktu diajar. Ah, nya Elis, nya. Ngarti kuring oge. Jeung rumah sadeh. Kuring teu bisa nahan tina soal ieu mah. Heran. Heran elah kuring teh. Jeung geus lila deui saenyana mah. Kuring ngabogaan rarasaan anu aneh. Anu leuwih ti resep, leuwih ti nyaah, leuwih ti asih ka anjeun teh. Malas sakapeung mah tepi ka kuring teu bisa sare. Teu aya bentena elah sapertos udur kuring teh. Numawi cing atuh. Elah kuring ubaran. Lamun nyak ma elah mi asih keneh ka kuring. Cek sinyo yan bari ngalimba. Yan. Jawab neng elah bari tanggah. Panona dipeureumkeun. Ari leungeuna duanana dikatukangkeun. Sarta ditumpangkeun kana tonggongna.
Beri tetep nyaran dek kana areuy kai anu galede. Leih, karasaeun ku leungeuna. Eta orae teh hipu. Sed. Ngesed siga nu hirup. Tapi neng elama tetep we teu merhatikeun. Dasamarukna eta teh areuy. Padahal buntut orae sanca nu awakna nyampai kana dahan kai. Brai neng elah beunta ret ngareret ka sinyoh Yan anu harita ngaruk. Semu nandangan tunggara. Rai bae manehna ngarasa watir sarta teu karasa ngomong sorangan. Dedeh teuing Yan. Kolosor. Teu kanyahoan areuy nu disarandean teh. Manjangan sarta maju mapai cangkeng naneng elah. Teu pupunggu siga nu rek meulit. Atuh gap kuneng elah dicekel ari karewek bet karasa beye jeung geunyal deui. Atuh gancang we dilesotkeun bari direret. Ari breh teh. Si horeng orai nu disaranean teh lain areuy. Gebeg. Neng elah ngagebeg. Angna ratug sukuna nyorojod. Malah panona tepi kamolotot tina bakating kureuwas. Geb buntut orai teh dicekel rek dilesotkeun. Nah ari gebru teh eta orai ngaragragkeun maneh tina dahan kaina. Krosor meulit suku Neng Elah. Gero Neng Elah ngajerit maratan langit. Tulung. Bro, Neng Elah rubuh dibeulit korai sanca. Si Nyohyan maning orejat ngadenge nu ngagebru jeung nu ngajerit teh. Gancang manehna mali ka tukang. Breh Elah keur kokosodan dibeulit orai. Anu huluna geus celengeu ari letahna lololan. Nempo hulu orai anu sakitu gedena jeung awakna nu ngabuyah yeh keur ngagolosor ngabeulit Elah. Si Nyohyan gugup, gero deui. Manehna ngagorowok sataker tanaga. Tulung. Kulantaran Elah beuki ripuh, si Nyohyan gugup geus teu inget dina temah wadi. Orai nu keur celengeu teh kumanehna dirontok beuheungna. Terus dicekel bari dijungjungkeun ka luhur. Teu wudu beurat da puuh gede. Ari orai dicekel beuheungna teh. Kalabuki gancang meuritna ka Elah teh. Atuh jerit deui. Elah ngajerit meratan langit. Tulung. Tepi kaleslesan sorana teh. Ripuh pacampur kasima. Badan orai beuki mondokan. Da puguh meulit ka Elah. Ku si Nyohyan ditahan sakuat tanaga. Tapi teu aya gunana pisan tanagana teh. Atuh si Nyohyan teh kalah lungse we beak tanaga. Gero ngagorowok sataker tanaga bari peureum. Tulung. Aduh kanca. Cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Atur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.